Dede Dawala parantos ngagoloh goroti korona aya nu nyanak ti awang-awang cahaya anu ngawujud jadi manusia umirahan ngandika Dawala anjeun jalma anu tetua jeung teu dosa memang kitu numutkeun skenario yen tetep kudu ngalibatkeun jalma anu teu tua teu dosa sabab moal kapanggih aslina lamun kabeh teu ngalibatkeun diri sabab kaagungan pangeran anu sakitu seueurna para robuna, para pangurus anu sakitu teu eureun-eureun dina sumujudna ka Gusti nu kagungan kabeh hartina aktif kabeh hartina ngalibatkeun dirina nepi ka ngawujud nu jararadi ayeuna mangsana kena kamaneh pisan seolah-olah sekeseler kaula Dawala memang meureun kudu kieu jadina perjalanan hirup jeung romantika kahirupan waras tu makaning jati-jati tu makaning waras waluya kulit patepung di jeung kulit daging patepung di jeung daging tulang patepung di jeung tulang getih patepung di jeung getih urat patepung di jeung urat kalayan kodrat irodat anjeunna widi anjeunna ridho anjeunna rahmat anjeunna mujizat anjeunna hikmat anjeunna cager maneh Dawala damang tersakara-kara lilir yang merbangun lilir ya merbangun kayang impen saresa kedapan teh di hiji tempat akhirat sanes akhirat nah geuning akhirat teh dunya keneh nah ieu makhluk naon seungit kastori angin-anginan kakara aya ngameu kastori kieu nya lisah mana ieu lisah beda alam minyak lisah beda alam kumaha sabab alam maneh jeung alam kaula geus beda kayak tadi kakuping ku abdi abdi teh ieu teh di akhirat
gening dunya kene akhiratna beda sabab alam akhirat teh beda-beda ngaranna di alam akhirat teh loba deui alam di antawisna alam barzah alam malakut jeung sajabana hei seueur geuning alam teh nya saha panjenengan teh ngaran kaula semohon tunggal ulah tunggal tunggal mangan hiji tunggal keneh maneh kaula maneh lamun diukurkeun kaitu namah maneh teh anjeunna keneh kaula ge anjeunna keneh sabab maneh jeung kaula jajadianna keneh jadi alam akhirat maneh ayeuna teh nyaeta alam akhir tina pagawean maneh nu tadi ayeuna karasana sanajan maneh menang kapeurih tapi karasana ayeuna ti ayeuna kaharep maneh bakal tenang jiwa raga maneh bakal tentrem jeung ayem ngandek nanyakeun heula dawala ke geuning uninga ka ngaran abdi memang apa dupi salira teh kumaha pencakakina ya jeung abdi maneh teh boga bapa abdi teh gaduh bapa saha nya Semar ta Semar teh boga bapa Semar teh kagungan Rama kaula Ruben lain Ruben kaula ngaranna kaula teh Sang Hyang Tunggal bapakna Semar jadi kaula ka maneh teh incu Gusti ieu teh aki abdi alah ai aki ngora keneh jeung kasep ai aing injuna goreng patut nya sabab kaula geus beda alam geuning di ditu mah anom wae da di ditu mah eueuh nini-nini eueuh aki-aki rekep deng-deng papak sarua di alam mana di alam katunggalan oh jadi ditunggalkeun mah teu aya nini-nini teu aya aki-aki artina rekep deng-deng papak sarua sarua kabeh pada tunggal makhlukna tak lamun maneh hayang salamet dunya jeung akhirat pek geura tunggalkeun kanu kitu kanu kieu oge da kabeh oge tunggal makhlukna maneh ulah wani-wani nyaci ulah wani-wani ngahina jeung mitnah ka batur sabab eta anu disebut batur ku maneh teh sabenerna mah tunggal keneh anjeunna hei jero ieu dalam kaum jadi tunggal keneh teh tunggal kunaon maneh pangna paeh dipaehan
usaha ku Arjuna ayeuna hirup deui hirup dendam teu ka Arjuna margi abdi mah nguping katerangan naon yen hirup mah kudu ngahampura ka jalma anu geus ngadoliman urang bagja dawala batok bulu eusi madu maneh panginten mana kitu ge eta teh kapangaruhan tuluy nu mangaruhan teh dipercaya jadi hartosna teh nemongkeun anjeun Gusti Arjuna teh lemah jiwana nu mawi ngadoa we mudah-mudahan juragan Arjuna teh cing jemar cing langkung iman takwa ka pangeran datang tosna oge upami dihongkeun mah ku anjeunna panggih jeung aslina da moal pasti bakal boga rasa kaduhung nu mawi ku abdi bakal dihampura aduh nuhun dawala ujian maneh geus sakitu ge geus katarima tapi maneh teh kudu ngalibatkeun diri ieu kajadian teh perlu rengse sabab lamun teu direngsekeun bakal terus-terusan fitnah ka kulawarga maneh kantenan kula nanging saha pengacarana abdi teh da puguh naon atuh nu kudu dipake buruh abdi hartina teh kudu rangaek memeh tanukan abdi teh nya pengacarana nuhunkeun we ka ulah aki maneh menjadi pengacarana aki teh advokat ongkoh teh advokat naon advokat teh geuning sok dijus advokat tama atawa nu hajat panginten pan eta teh nu hajat teh kagungan advokat alpukah eta mah atuh nya taweureui aki mati isah nya nuhun atuh aki berat nyuhun berat nanggung ulah mung kedah kumaha ngarengsekeunana keuneh urang manunggal teh parkirna teh dina kamanunggalan parkir didinya lamun teu parkir dina kamanunggalan urang bakal kalunta-lunta kumaha cara salangka tangtosanana maneh kudu ngalalakon ayeuna rengsekeun ieu pasualan jang dewek jadi artis nya jadi selebritis dek ngalalakon aing nya manya nu boga lalakon pe ka orang ngonyol kieu goreng patut atuh cing kasep we sapertos Dede Yusuf nya hayang maneh disalin kan tenang bener muhun peureumkeun panon maneh ayeuna ngan omat ulah terus hees moal nya Sang Hyang Tunggal Watak wantos sacidu batu sakecap nyata salamina aya dina kamanunggalan ieu dawala leungit diri nu sayakti ilang warna nu sanyata ya satria kasep ngarempereng koneng
nurecak ya sesekar ningi nurecak ya sesekar ning wancaka aya kilang gumilang sabak awak maneh ya nepi ka ginding kieu ya aing teu make karemong aduh eyang ulah berat nyuhun berat nanggung berat narimakeunana ieu abdi nya moal disebut ayeuna mah abdi teh nya wujudna geus robah sifatna ngan asma maneh kudu digenti sarios asma mah gentos eko mengi lain asma batu kimah asma tengaran jenengan oh sumuhun atuh tos dawala sutisna ngewa atanapi abdal adawala Abu Bakar nya eta mah Bupati Bandung Barat atuh sumuhun kinten-kintenna saha atunya Raden Putra Bang Dawala Anik Wijaya Kusuma tong eta atanapi Dawala Eko Patrio ulah saha tuh pinggaraneun maneh teh Bambang Suryaningrat Suryaningrat aduh Surya Hartina Cahaya Caang maneh teh sabenerna mah nya ge goreng patut maneh teh teureun ningrat jang kakaranya ho aing mah geuning teureun gedean nya teu sangka baheula mah aing di lemur teh jadi lebe nya ningkat jadi lurah nya sugan kan jadi camat nya lurah Cilangu Pasir Langu genah lamun make eta ngaran saya cekap lan nya cocok tah kitu nanging kumaha ieu abdi tos kieu naon pagawean abdi ieu anu bakal ngahasilkeun jeung nyalamet embung aya keur kauntungan sorangan mah ieu mah hayang kauntungan balarea we kauntungan nagara jeung bangsa kaula alus wayahna maneh teh saacana ngarengsikeun ka Arjuna supaya aya pangwarah ka Arjuna ngan omat tina ngawarahna ulah aya dendam hate ieu mah supaya eling we jadi doa teh buktina dina gawe maneh nyaeta pangwarah lamun tina dendam engkena yakin bakal loba murang maring anu temahna jadi tindakan anu anarkis
lamun ngayakeun tinakan anu anarkis engke bakal kanyahoan ku batur, bakal kaciri lemah na maneh teh jiwa. Oh da kedah profesional atuh tah eta. Sumuhung sae samemeh maneh init kaitu wayahna maneh kudu boga heula pamajikan. Gaduh bonyok. Wah gail daek we jelema sangsara kieu. Bogoh moal nempo hartana. Engke ge ku nempo rupa maneh bakal bogoheun eta awewe. Urang mana urang Pasir Langu lain. Urang Cimareme lain, Batu Jajar lain, Gana Soli lain, Gana Sasmita lain, atanapi Gana Serongeng geus tuh di negara Purbakan sana aya hiji putri gelis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu taya nuruban. Ayeuna teh bapana eta awewe kakara boga minantu tapi kajelema anu bisa ngelehkeun patihna. Tah wayahna elehkeun ku maneh. Tangke maneh bakal menang idangan atawa hadiah Nobel lain putri anakna. Tah kitu asik jang tersangkanya tadi bukti kajelema anu sadar, kajelema anu sobar, kajelema anu tedendam, kajelema anu sok ngadoakeun kajalma anu ngadoliman urang. Buahna maneh bakal menang widadari nyaeta putri gelis ti nagara. Jik hayang naon maneh di dinya mah sabab eta nagara bakal diwariskeun ka maneh. Gusti jadi aing boga mio teh nya ulin ka Pasir Langu teh kana mio we bareng-beng nya ka jalan-jalana moal palintangan we kitu kana galang nya parkir motor teh moal dina make tempat parkir moal di mana dina tihang listrik digantungkeun nya atawa dina parangong walu. Jik maneh geura ini sumuhun da atuh sagala rupiah oge kedah sareng elmuna sepuh naon kedah sareng elmuna jeung aing ngaran Bambang naon tadi teh Suryaningrat aya sorak kieu teh naon nyeta kudu dirobah sing rada ngeunah we meusan kumaha sok kokotor nu dina tikoro piceun dehemkeun aduh sok ngomong atuh tuluikeun ya antep dina tangkal kai pang kitu-kitu atuh ngewa aduh cekap sakirupina cukup adek-adek
kumaha kadanguna ieu sora kaula cukup nuhun geuning loba ade-ade di seueur di antarana ade Ari ade Dodi ade Karsa ade Rono aya syukur bagja kumbayangan sareng adean deui geus cukup loba teuing maneh teh saya dupi ilmu tah ieu meureun anu disebut laduni teh anu jarang pisan keuna na ka jelema naon sagala pagejeng ilmu na hayu kapan eyang tadi sanggup jadi pengacara maneh keun bae di mana nyarita meureun eyang nu nyarita ngan maneh ulah mawa karep sorangan jeung sing bener susuguhna ka eyang naon atuh nok hayam dawegan ci kopi pahit kupat lepet nangtang hujan kupat lepet tang kolentrang tuluy jadi aing kabawa tang angin maksudnya leras jadi eyang dek manunggal jeung wujud hidup dek asup ngabaju miraga sup maka hidup oh saya mana sok mapak bayu mana mapak bayu teh ulang ngarenghap dina waktu 3 menit atau 5 menit mangga olongpongkeun jalan keur eyang kosongkeun hate bersihkeun hate mangga lajeng ieu ka manunggalan lepet kana kuat sareng